Assalamualaikum, kembali lagi. Kumaha, Dul? Bae nyen video we nya, bae heeh, bae euweuh nu nonton oge lah. Gawe. Gawe gawe. Aya nu nanya cenah kumaha cara video Facebook hayang FYP. Tah, aya tilu. Aya tilu carana, Dul. Kahiji, kontenna kudu nu asli. Yang kedua naon, Bos? Anu kadua nyaeta naon nya? Kudu nu lucu cenah. Video teh kudu nu menarik. Tah. Nu katilu mah anu Dua kudu pemajikan kudu dua. Lain. Kontenna anu bermutu. Mutu. Heeh, nu Kalau alus. Dinyambel tuh. Heeh. Nyaeta tah ieu. Tah. Tah, kieu carana bermutu eta nu alus nya mah nya. Nya. Tah, kitu cara sim abdi mah. Tapi teh FYP wae. Heueuh, teh FYP wae tapi nanti bae lah. Dan mah Tambah jenuh we ieu mah. Guys. Sudah ah. Bye bye. Tong hilap. Konten nu katilu teh anu bermutu teh ieu tah, ieu. Jagorkeun ya nasi. Lain nya cokot teh ya pena tah kieu. Kieu dagorkeun teh kieu tah. Trek-trekan HP-na teh. Geus we kaopatna init gawe. Sing getol. Tereh ta eta mah. Ngan lila nungguanna euy. Bye ah.